Makumullah galindangna kalam ilahi rabbi mapaler hate nu capek ngumpahan mana nu susah remes lembus kana hati sanubari sumarambah kana bayah sumalaket kana hate nyaliara minuhan awak sok komoh mun ngartos kana maknana cacak dia rampa geuning nikmat karaosna. Doa muga ageng manfaatna khusus kanu ngaosna walata taala sadayana. Hadirin rahimakumullah, ningkat kana acara salajengna manggupikeun acara tausiah walimatun nikah berikut peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu insyaallah bade didugikeun ku dua mubalik anu kaiji insyaallah bade didugikeun pangarsa al-mukarram Kiai Haji Mansur S. Kanggo ka Kiai Haji Mansur S kopiah beureum disumangakeun waktosna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam daun sereh ngajawab salam nak karak sawareh. Melak jati sisi leweng disiraman make cai keur hadir bisi malaweng rek maca salam sakali deui. Tauhid labdian mukarraran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didoakeun nu ngajawab salam sing loba duitna. Tarari keneh kana duitna. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa nadaba ilaihi wa harrama shibaha wa wa'ada ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluh. Allahumma basalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Allahu ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan ad-dunya kulluha mata'un khairum mata'iha al-mar'atu shalihah al-mar'atu shalihatu khairum min alfi rajulin ghairi shalihin al-hadis. Wa qala ulama dana tilaqad dakhilna kikang badri ajmala bagola wa dipil wakil mughalil. Hormatan jisim kuring wabil khusus kun guru selaku sohibul bait pengarsa AA miwah keluarga besar oke Umi di Makassar. Doakeun sadayana guru-guru urang wabil khusus kersana AA sakeluargi atu anjeunna tasyakurana sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Putrina anu parantos di istrenan mudah-mudahan dina rumah tanggana sing janten rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah bagja dunya akhirat sing garada milik jeung rezekina dijauhkeun tina balaina mun ngagaduhan turunan solehah soleh turu solihah sadayana.
Tekakantun guru-guru simkuring, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid tersebatan hiji-hijina namun tengirangan anak kata waduan di simkuring. Wabil khusus kesana abah pun guru ti atawakal pakai sarang amat di Banten. Doakan kurang sadayana guru-guru orang marantana sing dipaparinan kesehatan panjang yuswana ditambih-tambih ilmuna anu manfaat. Kesana Al-Mukarram oke ti Banten, kesana akang anu bade masih antau sih dina wengi ayeuna insyaallah simkuring paling 20 menit segan gitu nya mudah-mudahan. Dikatakan Bapak Haji, Ibu Hajah, para tokoh sinarang para tokehna, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, tokoh budaya nu sami hadir di tempat. Wabil khusus ais pangampih warkisa negeri, raja rakyat sadesa, Bapak kepala desa, nu sae budi, sae bahasa, tur bijaksana, adil kabawahanana. Tekakantun pangersa sadayana ti aparatur pemerintahan desa. Bapak Kadus, Bapak RW, mudarek capek digawe, najan kuliah tepati gede, turun nasok hararese. Tekakantun ke Bapak RT, nu capek gawe, teka pake kuliah antara kabere, ku rakyat pada neke. Tak RT tina singkatan cenah ibu bapak, RT Erna teriut, tanah tarang. Jadi RT mah bagian riut tarang. Bala lamun nyalonkeun RT di urang mah jiga monyet rek diwadalkeun ka maung. Sok silih jongklokkeun. Lamun aya calon terpilih 5, aya we nu teu datang saurang, tah nu meunang teh nu teu datang. Sabab cenah Bapak Ibu RT mah di mana datang BLT, RT mah moal kabere. Datang raskin RT sok pusing. Aya deui lelengitan RT masuk katanyaan majarkeun teh mana RT na, padahal RT teu milu maling. RT mah teu milu siap aya deui parabola parawan bobol diheula. Bujur salah lembur majarkeun teh mana RT na, padahal RT teu milu nyolok. RT mah teu milu nyolok. Siap cenah siap. Aya deui kamautan batur mah ngalayat nepi ka ngurepkeun tepek, tapi RT teu datang sok pada ngomongkeun. Padahal RT na muriang. Padahal RT muriang ngawalu RT teh pengawaru RT mu juga namanya. Urang doakeun para pamimpin urang dina ngolah masyarakatna sing aya pertulungan ti Allah Subhanahu wa taala. Ngajina tong lilating lah dari lagi tara diaramalkeun ieu. Ngajina urang singkat padat melekat, nu penting mah urang bali mawa ilmu anu mang karena barakat wae tuh ya. Nikah ari nikah teh ceuk para ulama aya 5 huruf. Hiji nun, 2 kaf, 3 alif, 4 h. 4 tadinya 5. Nikah teh hiji nun, 2 kaf, 3 alif, 4 h. Geuning baheula lamun ngaji sok diejah baheula mah. Can aya listrik baheula mah make lampu tempel teh diriung ku 12 urang mun ngapalkeun can diapal irung marehong man teh. Nun jer ni kaf alif jabar ka ha tangwin ps hun nikahun gitu baheula mah. Mun basa ya mah kapungkur abah ngejana teh kieu nun di bawah ni kaf alif di atas ka ha di atas di double hun nikahun gitu teh. Mun beh dia mah ikro ngejana teh kieu nun di bawah ni kaf alif di atas ka ha di atas di double hun nikahun nikah kene. Baheula mah ngaji teh rame. Mun ngaji bedug magrib santri teh jam 4 kumpul kabeh. Blus kai mah guru babantu mang nyeusekeun mang nyangukeun. Aya nu ngasuh da malum ustad mah loba budakna. Nya biasa ngaranna ge ustad usaha tara anak kan deres. Rame baheula mah ngaji teh. Blus ka majelis kapel majelis ka madrasah ngapel madrasah. Tapi budak ayeuna can dur magrib can ngaratang.
cimkuring gaduh santri seueur 300 kurang 288 candur maghrib can datang dure maghrib ribut budak kayak nama udah sholat can entah senapa di mana di imah blus ka majlis budak kayak nama lamun ayat tai kotok lain dikeduk karena dibulu dan ku kapur nu teu hideng nama di aranan tai kotok atuh katinca ku ustad cek ustad ya naon beye budak bawa-bawa kayak barang diangkat sukuna kabaca tulisanana tai kotok sama teu hideng ti kotok di bulu dan ku kapur mah moal mangka lain di karduk mah eta ustad ngawuruk ongkoh ngeduk tai kotok nu mata hese sabarna hayang ilmu mangpaat teh dodo sadayana hayang guru putra saleh hayang dipasarahkeun teu ka guruna ari kateka kateka mah di kulon di simkuring sakola teh pot jeung kolot-kolot bari marawat timbel da hutang saragam teh 200.000 lain hutang budak hutang manehna teu kok aya tukang tiung tukang kiridit main copot wae tah cenah kang bayareun mani mahal-mahal teh cenah teka teh geus sampe padahal ini hutang budak hutang manehna ari ka pengajian budak datang sorangan 3 tahun can apal jeung kolotna ieu teh budak saha jaba bengal jaba belet geus dipasrahkeun kaca aing ge pareupes nu teu hideng mah lauk hias diuseupan udah asa lauk ka mana useupan mah cenah bunang 3 masyaallah sia mah menang meuli teh 250 budak batur manggis kana Quran sama Iqra ke can apal tatalaran kula do berobil talak can bisa wae pokona kudu bisa sia penting ayeuna kudu bisa Pak kudu bisa bongana lauk dialak turutan Ustaz Bismillahirrahmanirrahim lancar bismillah ngan dina napasati budak balelo napasati mata sapi napasati mata sapi mau setremo mak gitu nah tak bisa pak napa tak bisa sati sok napasati mata sapi napasati mata sapi mata sia udah aina ngolotot mata ustad doraka cicing kuring nu ngalorakeun ka ajengan satempat ka ustad satempat majarkeun teh anu ngajina biasa cenah si puput ngeunang nyebut ustad si puput maraman ge hanteu eta teh punten nya para jamaah sadayana barulah urang langsung tulupeun nikah teh hiji nun ceuk para ulama nun teh dimustaqtina nikmatul ibtida nikah teh kur ngeunah mimitina wungkul jalan-jalan ke pasar baru tidak lupa beli kedong-dong enaknya pengantin baru masuk kamar lalu digendong Ustad Mansur anyar panganten pamajikan hayang digandong mikir nate 3 kali karuga moal sebab pamajikan gede teuing aya embung pajarkeun teu bogo naik kakar kitu lengkah dijurali jalan-jalan ke pasar baru tidak lupa beli pisitan enaknya pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan bikin jelas aku naik Inggris lain Cina lain nyebut kancing les oke anyar panganten mah neng cing cor jalan-jalan ke pasar baru tidak lupa beli kokosan enaknya pengantin baru masuk kamar sana nyebut kos-kosan itu aya endok di kolong rumah punten panganten baheula mah era sim kuring ke anyar panganten teu wani ningali wajah panganten tunggul nepi ka idagor kana tihan kapungkur di zaman mau dibedakeun lah bisa aya dulurna di padalapan lemurna zaman can aya lampu
ngaran ngabesan teh make dongdang, hajat teh make lampu patroma. Zaman panggung didepokeun harita teh. Da eta panganten boro-boro bisa ngobrol hayang asup hayang nyaho kamar ge hese. Sore nungguan parum lampu. Ari kamar mitoha jeung kamar panganten teh ngarene barang parum lampu pes. Harta kene sumangat eta panganten laki bejli. Kunaon asup teh ka kamar katuh, kunaon ka kamar eca, lus teh ka kamar mitoha. Ini asong-asong cenah neng tah dawani poe neng tah aduh ieu cek mitohana minantu salah asup neng tah cek mitohana jang imah mah kabur ka Jakarta 3 tahun teu balik deui di ka pegatanan palingan aya dongeng si kabayan berarti bener si kabayan ge sarua anyar panganten teh era nungguan pareum lampu ngan mitohana kaluar ji cenah jang geuning di luar wae hai cenah cenah geus bobo ayeuna tuh cenah tos jam 2 mohon kenapa dorang blus teh eta ranjang ku lampuna teh geus diseletingkeun si kabayan ku kurlingan neangan lawang teu panggil asup jalan kolong lu kan rek bisa mentok mundur deui rek kahudangkeun era rek make porsi cenah jalan luhur kalau jangan keluar deui cenah porsi Pak 12 naik jalan luhur cilong teh ngagurayot dina pulang pamajikanna beuntak ngajerit naon sateneng anyar panganten jam 2 tong jecerita aya nu ngagayot-gayot keun wae cenah baheula ge emak kitu tuluy sare tibra ngelai nyak celakan kana pipi pamajikanana gandeng sateneng jam 3 nyak celaka keun wae ngeunah moal aya numpang ngeunah-ngeunahna oleng panganten numpang nyeri-nyerina nyeri huntu kunaon ngeunah panganten disaruakeun jeung nyeri huntu aya sasaruaanana dina naon dina panak kedudna keun panganten mah ngeunah meureun keun nyeri huntu meureun kitu tak bahasana ge panganten ari panganten dahar teh duaan biasana neng iis dahar teh sorangan ke maduaan papanganten ari papang naon kade lain pipis ari pipis mah papais teh kurang tasik mah abdi ge ditawaran pipis harita ku mitoha cenah hoyong pipis teu geus di mana di sumur maknya cenah pipis di sumur di mana tuh mak tuh na aseupan piraku di tempat teh papais gede kan Gusti ya Allah karena cenah hoyong becak tuh becak sampai mere becak ieu pami hoyong cenah urang ngagoreng mah nya becak digoreng oh dina keler cenah aya 2 deui kitu yang leutik kecimpring becak jadi papanganten ari papang teh wiwis tente duaan biasana kang ulam wiwis sorangan penting ayeuna mah duaan aya nyebutkeun tente kalapak nu digulaan ari tente raos berarti papanganten ari papang teh wiwis tente raos jadi papanganten teh wiwis lage raos rek teu ngeunah kumaha cenah oleng panganten ti beurang ngabayangkeun bakakak ti peuting jadi bakekok tapi ingat di dinya nikmatul ibtidak nikah kun ngeunah mimitina wungkul nu matak di dinya aya kak ari kap teh karoha timbul ngewa timbul teu resep cek Imam Ghazali rumah tangga itu bagikan seorang nahoda yang menyeberangi lautan semakin tengah semakin besar pula ombaknya rumah tangga mikin gitu mikin gede dodojana keur anyar panganten mah aa ii anteur dianteur najan imah pipin astana malam Jumat aya nu tabrakan supir jeung kenek kuluna papisah tapi anyar panganten mah ludeuk tuk jabar tuk ruku tuk crot jabar cotro kocot bau teu ceungit sok ayeuna geus boga anak 3 menta dianteur ka salakeun jeung ibu teh aa ii anteur dianteur moal Pak
karah molotot salaki asa teh goblok. Gablek anak tilu borangan kene ayo boro. Rajin bae kita kan deureun-deureun. Kakarak kesuk ka kamar mandi geus encan can dirut-rut acan. Terus teh Bu. Hayang hitut ke anyar panganten Ustad Mansur kok diempat diempit. Hitut gede ngaleutikan ciu. Sok ayeuna geus boga anak tilu hayang hitut sok diempat diempit tara Pak. Kadang-kadang hayang hitut di kebon neangan heula pamajikan. Pot ribut atulan ge pot ditinggalkeun. Aing geus sareupkeun pamajikan. Mending ngemplong eta hitut kadenge pamajikan. Masya Allah. Tak seperti itu dina rumah tangga mual ngeunah salilana karoha timbul ngewa timbul teresep. Numawi di dieu di mana urang rumah tangga cenah hayang sakinah Allah merek modalna dua wa ja'ala bainakum mawaddatau warahmah. Hiji mawaddah. Ari mawaddah teh kudu saling pika cinta. Kunon cinta diheulakeun sabab cinta mah aya batasna. Nu kaduana warahmah kudu saling pika tak dinya aya alif. Ari alif teh kudu saling pika nyaah, saling pika cinta, saling pika deudeuh. Saling pikanya dan leungit cinta nak timbulnya anak ari geus aki-aki merek cinta naonna berarti timbulnya anak. Nubi ngadoakeun panganten ulang nepi ka pake truk itu doakeun ye panganten sing nepi ka pake truk itu atuh aki-aki jeung nini papegatan. Nya lain pake da rumah tangga mah lain nepi ka aki-aki jeung nini nya para jamaah seunah. Nu terakhir hakna teh hasanah. Naon hasanah teh? Hasanah teh alus. Ceuk kolot teh katingali rumah tangga barudak rumah tangga teh sauyunan kacai cekolot mah jadi saleuwi kadarat jadi salebak kacaina darek mandi kah daratna darek salat teu pagirang-girang tampian balageur barudak teh saroleh ceuk kolot teh aing teu panasaran kecap teu panasaran teh hatina kolot bunga adaya wates wangna ini aing ngawinkeun anak teh balener dina rumah tanggana lamun mus-mus gegembol mus-mus pasea ari boga anak keren deui iraha akurna asal pasea gegembol ceuk batur teh pindah euy ngerakeun wajar rumah tangga sok aya paseana itu adalah pendewasaan dewasa nak dina rumah tangga teh ku masalah laras dah Bu mimiti sorangan ayeuna duaan geus timbul masalah deui wae encan ke borosot boga budak mikiran di budak borosot teh nambah deui ganti tahun nambah deui budak teh itu adalah permasalahan. Ingatkan masalah dina rumah tangga itu adalah pendewasaan. Tak mudah-mudahan ya nu rumah tangga anu parantos istrenan putrina sareng teh mudah-mudahan ya Allah rumah tangga sing jantan rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah bagja dunya akhirat singga dan milik sareng rezekina panginten sakitu anu kasageun kusim kuring sareng tayong lami kumargi kangajengan anu dianti-anti kurang di Banten alhamdulillah parantos katingali di urang sadayana mudah-mudahan urang doakeun anjeunna dina ngadupina sing paparing kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala. Panginten kirang langkungna sim kuring nyuwun dihapunten nu sae mah eta datang ti Allah lapatna pabelit sim kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.